ngingetkeun diri urang tobatan. Lah seulah iilueun kanyut batur ku ari keur kanyut urang ulah ilu kanyut mun tareng coba sakuat-kuat sesa hirup urang moal kebel deui bakal nyebrang ka alam barzakh bakal dipenta pertanggungan jawab ngararah dek masya Allah terus-terusan ka hareup beki parah beki parah beki parah keur kulaletik meureun keur zaman kolot urang mah aya radio ge make batu informasina sakadar sakikituna zaman kula aya mulai televisi hitam putih geh mun eueuh aki mah atuh geus belah dia aya listrik digunakeun ku urang pake cacaan kabelah dituna hiburan-hiburan teu eureun-eureun elektronik na makin canggih televisi na terus color berwarna belah dia na make parabola tambah internet ditambah deui ku HP terus informasi makin bludak kahareup mah wallahu a'lam bakal kumaha meureun terus terusan kagorengan kagorengan dicipta-cipta tinggal urang mah bae sing kuat nahananana masyaallah urang sakieu geus alhamdulillah rabbil alamin paminggu kulantaran teu boga duit ngaji urang pagon urang ge lamun dibere duit ambalaya oh moal aya nu ka dieu muntah di puncak di Bali muntah di Bali di Singapura muntah di Singapura di Inggris di Paris di Amerika di Hollywood wah semakin mendukung makin ngapak ngapak apak apak geus teu boga duitna urang berarti urang kudu Gusti alhamdulillah abdi teu dibere boga duit ku Gusti hingga abdi daek ibadah ka Gusti geus lah Gusti ulah dibere deui abdi mah sebab nu dibaroga duit di lembur abdi tuh mang anu pa anu mang anu pa anu bau-bau na kana ngaji sabdi basa kali dia bersyukur ka Gusti ku sebab teu dibere dunya teu dibere boga duit abdi bisa ngaji pas-pasan ongkos nagih hadena aya tatangga naik motor pamajikan negeri teu diajak aju ngabonceng abdi singgering bae kitu unggal minggu bareres nu jelas gerak Allah boga duit jeung teu boga duit teu jadi ukuran tamas sakadar dikira-kira jageuninganan nu teu boga duit ge ambala aya di lembur urang nu teu daek ngaji nya teu gableg duit nya teu ibadah rugi ning rugi beres ku boga duit mah menikmati kaayaan dunia nyana susah aya di nyana bodoh aya di nyana teu salat teu ngaji aya di nyana ieu mah tinggal ngerebekeun wae asana jadi areng neraka ieu mah ebrak anak urang nu geus kitu teh aduh ya sial teh anak aing tawa bapa urang nu kitu naudzubillah min kuari mah masalah mata fi
dhalai kulli ainin nisfu diyatin. Ngebedol, nonjok, nenggel, ngerusak mata saparodiat. Mun diat sempurna 100 berarti saparo 50 onta. Ngerusak hiji mata 50 onta. Saonta 20 juta nu gede kali 5 berarti seberapa? 100 naon. Salah ente sih yang hitung. Ayo mesti salah doang ta. Bangun aja egeg-egegan gitu ta. Kuari bang hitung teh bang tambah barodo beda kuari mah kudu make kalkulator. Baheula mang hitung teh di luar kepala rek bener-bener rek salah sapa. Kuari mah masyaallah beunteu make kalkulator teh jalan gua. Sebab telekeun guruna hayu baheula mah asal di kaluar. Ayo kerawan. Ayas ya, kali-kalian, kali lima, buah pari, kali lima, seret. Sianu kedua, kali tujuh, ulak balik, tebisa-bisa. Kali tujuh, tujuh, dua kali tujuh, 14, tiga kali tujuh, 29, 4 kali tujuh, 50. Wah, seguru lah, iya, udah tebalik-balik asana, iya. Tak bahagia kok segitu. Jadi guru nalekeun teu boga pagawean dengan ngajar teh ngajar we deuk maksud minterkeun murid memeh ka murid nyanana heula kuari mah atuh guru bahasa Sunda urang Jogja bade ka mana ha didegekeun ge atur aing seuri. Aduh, guru bahasa Sunda, bah orang Yogyakarta, di lempeng-lempeng ya mau lempeng kajian kukupan. Eta sindu salah sadu kos gitu. Tupan ku orang Sunda aja, diseng serike, datu, aduh, kudu di lemes-lemes, bagai kaditu. Sento ayah. Budak ulah kemana-mana, bapak badeka terep helah. Cek burida rengka sabek tuh. Aduh salah kepala sekolah apa guru nerapkeun guru bae teu becus atuh kumaha muridna teh. Insyaallah baheula mah guru pritung-pritung guru IPA-IPA geuraheun jadi urang khusus-khusus. Pai Jumat guru agama geus pasti jasa. Senin baris. Ngeunaheun jadi urang teh kuari batu buku. Anak urang ditanya bae isuk libur mah. Poe naon? Poe Salasa. Poe naon teh aing mah leuwih nanya poe Salasa. Teu libur poe naon? Poe Salasa cenah, Pak. Atuh isuk poe Salasa aing ge nyaong. Libur teh poe naon hari Kartini apa hari naon? Itu di bejaan kubur. Atuh mah tak Salasa libur atuh nyaon kabeh kita mah Yesus Salasa. Sepuyeng. Geus lah bodoh kabehan. Nah, 50 saparodiat. Lamun 2 100. Lain murah ieu teh mata teh masyaallah. Mahal. Wih, cenah ieu mah cek jahit. Ki Umar dirusak sote matana gas geus lamur, teu bisa deuleuh nyana mah lamur. Lamur mah lamur geus hese. Hese tate lamun plus bisa diobatan, min bisa diobatan. Katarak operasi. Mun geus bahasa lamur geus eueuh operasianeun ieu mah bawaeun modar. Aya saya teh mah. Plus bisa. Min bisa malah kuari mah bisa dioperasi aja 10 menit. Dioperasi canggih 10 menit make laser.
Ya Allah, canggih ku ari mah. Urang plus min. Sok rumah sakit anu canggih mayarna mungkin 4 kali lipat tinu biasa. Make laser. Urang teh gasupkeun ka borongsong, langsung borongsong merah aing mah pokona mah. Satu bahasa nyana jing. Langsung laser 10 menit set tanpa pakai kaca dan lain sebagainya. Canggih di mana di kebun jeruk. Dokter nak hebat dah semua. Babari min plus katarak bisa dengan rada lila dioperasi. Nah di laser. Tapi lamun geus lamur bahasa baheula lamur. Ieu mah geus teu bisa. Geus teu araheun. Nges biasana nunggu sekolah datang ke dokter, ya ada apa ini pak? Ini mata udah gak ngeliat. Umur berapa pak? Umur ada kali bangsa 80 pak, udah gak usah di ropea pak. Apa itu ropea? Udah pak, ini malah pulang aja, gak lama lagi juga bapak ini sembuh, roh keluar pak. Garti si bapak, oh iya tuh dah begitu. Buat apa tuh melihat juga tak. Sembuh paling sebulan dua bulan. Terus roh bapak diangkat. Wih. Nah, wabi kuliah ini nisbudiatin wala wa'ina wala wa masyata wa belek. Belek, keur nyeri mata. Sehingga tuh bisa lele mata teh dirusak keur goreng. Kergering kertegel iya tetep baik sabelah saparodia wawar ceor ceor teh artina pecah mata nanu pecah kemanu dirusak nah, tetep saparodia ya Allah mah nah, mantek sing hade ulah sok narusak rusak. Wakaza man biaini bada bayadun layan kusuto kitu kene bayar saparodiat jelema anu memang boga mata mata nate aya putihan putih ngan tengurangan kana caang ai mata na papurpan mata teh rupa-rupa urang mun neuleu mata urang Indonesia ya kieu. Mata orang Arab burlek-burlek bangun bararagus. Mata orang Belanda biru mata. Mata orang kitu naon karangarana Maghribi Maroko semua aya putih-putih paruti mata teh tos buta putih. Sorot-sorot mata lain-lain biru. Nah, malah orang Indonesia mah disengsirikeun ku urang luar negeri. Di Indonesia aya lensa biru jadi kos orang barat. Kapangi jeung orang barat seurinya nah. Nurutan orang aing sia nya cekanet. Puguh aing ge embung cekanet teh aing teh hayang kos sia. Mantak ka Indonesia ge nya na teh kulit hayang kos urang, mata hayang kos urang. Mantak nya na di urang teh lain action sataranjang teh hayang kapoe. Hayang kapoe nya na mah bule tah hayang kos urang geus moe beonya na mah di pantai teh. Maksudnya hayang sarupa jeung urang resepkeun ka kulit kos urang ka deuleuk urang Indonesia moe atuh tapi hideung saturut-turutna bae blon urang Indonesia tanya heula tuh keur masih hideung moe atuh geus balik teh leteng eta yeuh maksud urang Indonesia teu bae jauh teu yeuh maksud turutan pajar action atuh lain. Nah, nyana embungin boga mata biru, embungin boga kulit bule, maka datanglah nyana ke negara tropis. Moe awak, mata supaya burleuk hideung, dideuleukeun ka panon poe. Numantak begitu di Indonesia 3 bulan, 5 bulan, balik nyana ke Amerika, ke Inggris, ke Perancis. Raresepeun urang ditu dulur-dulurna batur oh bagus amat cenah ye kulit bagus amat ye kulit ditaluturkeun ku ari urang Indonesia meuli lensa nu biru teh kadeuleuk ku nyana ih tolol sia cenah teh bubuh aing ge hayang kosia
kudan si hayang kongas aing. Entak teh nyaho maksud bari Indonesia. Babaratan jadi burut eteung. Ah, stop beres. Ya, hayang mata matana putih dirusak tatap separodiat ya Allah. Kumaha lamun memang putihna putih kekolot-kolotan bagi putih ngurangan dedeleanna caang mah rada kurang painna kosok takistun separo. Lamun 50 bagi 2 berarti 25. Nah tinggal dideuleu. Kunyana ieu tatadina ieu teh jelas. Barang ngaputihan setengah jelas 25. Barang beuki ka dieuna beuki parah teu kadeuleu remeng-remeng bagi 3 berarti sasulus nanyana. Geus lamun 50 bagi 3 berarti 1 15 leuwihnya. Tah, eta jadi sasulus tah berarti. Hiji berarti 10 15 lah 15. Tinggal kitu bae pembagian-pembagianana. Pailam yang dobit paukumatun lamun memang henteu kapelanggeran yane putih sehingga ngaleungitkeun kana cacang. Nah. Ia mah sekadar hukumah teu aya batasan-batasan. Ia mah torogan-torogan anu kira-kira sesuai sabaraha. Beres celi, beres mata, kuari talapok mata nata. Pan lamun Sunda mah talapok mata, mun Melayu talapok mata aja kan. Ini namanya apa ini? Telapok. Kelopak mata. Kelopak mah ieu mah sabaraha mata nu di jerona. Ieu mah talapok. Kelopak mah hese. Ya kubilnya lah. Susah-susah amat kubil. Wa fi kulli jablin rubudiyatin ngarusak telapak mata seperempat diat berarti diat 100 sebelah 50 kuari nu dirusak ieuna 50 bagi 4 15 kira-kira kurang leuwih. Weh, cenah ieu mah jamata lagi buta nu dirusak talapokna. Walau li akma sarajan mata nama buta tetep talapokna nu dirusak seperempat diat bae. Wa marinin diatuan jelema ngarusak irung. Mahal ya irung ya mahal ya. 100 onta. Irungnya 100 onta ya mahal irung ta. Cucungurna doang tulangan. Ya kadie kan ya tulang, datang ka dia. Ka datang ka dia tulang teh ta. Ka ieu ngaranna marin ta. Nu tulangan di bahasa Arab ngaranna marin. Jadi cukup mah haji marin. Berarti haji cungur eta. Sa Arab-Arabna bae ngaranan teh. Marin asal kada di Arab bae burung. Tah ieu marin eta ieu teh cungur tungtung cungur ngaran marin. Dirusak sakieu ponges teh diponges 100 onta ya Allah. Mahal ieu. Nu mentak sarajan hebat operasi irung di Jepang. Disebut operasi plastik. Aya daftaranana berapa banyak di Indonesia? Urang mana, kecamatan mana, desa mana. Nah, eta teh aya daftaranana ternyata di Kecamatan Cikupa geus aya 10 manusia anu operasi plastik. Kecamatan Pasar Kemis cuman 3 orang. Saya ti Pasar Kemis nah saroleh keneh. Tapi kan mauk mah mauk, enggak ada. Eueuh, konges kabeh meureun ta mah.
Asal ke masjid, urang mana meureun urang teh nyaho dina daftaranana aya 3 tapi Cikupa aya 10, gagal kabeh. Gagal kabeh. Jakarta nu loba mah Jakarta, terutama bintang-bintang film. Artinya gagal teh kumaha? Henteu bisa bebas nyana hirupna mun teu diurus bau. Asal kapanasan leeh, yeuh tuna naonan. Panasan leeh, eleh lilin mata batu. Ka dapur nyana mah pusak-pasak berubahna langsung beret, berem ide. Eta mah kudu diurus luar biasa teu meunang kana panas. Nyana mah aya naon karangaranna? Itu payungna khusus anu ngaraksa ka dieu. Payungna payung khusus. Inu panas ge kudu make payung bae. Ka dapur teu bisa, obatna kudu terus-terusan. Teu dipake bae aturan-aturanana buruk bau. Tuh. Ya, lah geus urang mendingan kos kieu bae. Saaya-ayana lah. Dibagus-bagus geudeut naon tuh urang mah aja pamajikan urang na geus sakikituna ayana. Urang bagus pamajikan jore nanaonan coba. Tuh geus bae. Nu jore kapangih jeung nu jore oh masalah. Jore soteh cek nafsu padahal buatan Allah mah eueuh nu jore. Naon sebab saha nu bisa nyieun irung jauh? Oh, nu bisa nyieun irung. Oh, beda buatan Allah jeung buatan urang beda. Jauh beda. Buatan Allah jeung buatan manusia. Manusia yeun mobil katabrak truk menyon entot. Coba buatan Allah ku urang. Ah katabrak deh. Gua gedean. Eta buatan Allah mah geus kitu tah. Masyaallah. Buatan manusia mah diremes-remes kempes. Buatan Allah diremes-remes gede. Ya kerja ditekan beda buatan manusia jeung buatan manusia mah ka mana bae. Aduh Gusti Allah kagak beda teteh. Dak ieu telapak mata dirusak. Awas irung dirusak kena sanksi. Tuh. Cilik geus mata geus talapok mata beres irung geus tinggal urang nyaritakeun.